Sok atuh geraan. Gera mulai ya acara teh. Si Beben menyoting datang nyoting moal. Ulah karena salah sahiji jelema jadi ti jalan ieu acara. Dek mah yakin dawa moal datang saya mah. Nah hanya kunaon? Saya mah kapokeun. Kan teh heula ge kumpul pertama. Naon ieu teh dak? Aya masalah naon? Bangsat da. Ceu aing teh maredit saya teh kana udud mah sok kalaluarkeun. Ieu mah aya ku banget, baru udud teh haben we diparesakan. Ah da emang sarulit. Aslina emang sarulit ngaluarkeun rokok teh, iwal ti dewek doang. Tiap kumpul ge ngagoleran. Wadul. Emang paribasa doang eta mah. Abe ge sarulit, dewek jadi kebabawakeun. Geus lah gandeng. Juga ayeuna mah beli rokok 2 bungkus. Sabari samper si Beben. Ajak ka dieu cuang karumpul jeung barudak. Kade rokona rokok garpit. Anu lain, kamu super mah. Pahang deh kah? Kenaya lah dek mah jadi anak bawang rumah sakit pangorana. Matak ti heula dewek pernah ngomong ge sok bangun solidaritas teh najan udud seteng-seteng ge nu penting kebersamaan tetap terjaga. Dengekeun taku sia mul. Naon ujug-ujug aing da aing teu rumasa. Aing geus lagi aya mata ra kitu. Ah dasar rarege geus arapaleun sia teh mul. Geus jadi rahasia umum eta mah. Saruana pan sia oge sulit sueb. Geus gandeng. Dewek ge apal saha bae nu sulit. Dek mah teu kitu wa aslina. Aing teu narima lamun aing dipitnah sulit. Ngaku we. Lain ngaku pan aing kamari ngagoleran tapi nu mentak aing mah. Heuh da bangsat sia malu ngagoleran teh. Isina sabatang. Batur ge geus arapaleun. Jadi segan atuh nyokot ge. Dengekeun ku sia. Yang geus atulah hampura. Heeh geus. Tapi tolong dia mengerti atua. Dadek mah meuli ge ketengan, teu mampu meuli emang bungkusan. batur ge sarua mul meuli nama ketengan, tapi batur mah teu nyusulit siga sia mul. Ieu mah harita dewek pernah wa setengan jeung si mul heug teh tapak dewek rada baseuh saeutik. Atuh dewek kuat ka dicela bebeakan geura. Teman macam apa sia mul? Kababaturan model gitu. Bangun nama kudu rukiah sia mah.